moal kebel ya umur kiai delekeun ya delekeun udang-udang tinggal udang-udang sorban ngangsar ka hadap bila perlu tambahan deui panjang delekeun sia ngeson sia kajen kukumaha nyalah gunakeun ayat ji bang riba dihalalkeun moal kebel ulah dilawan ulah dilawan ki uci cenah ngaharam-ngaharamkeun sagala bunga bang sagala maju negara atuh aing mah urusan jeung baju negara ieu lempangkeun ku sia dorong pajukeun dia negara ku sia teu deunang ban ku sia aing mah teu maksud ngamajukeun negara aing mah ngamaksud dia ngamajukeun umat nu aya di negara supaya ulah maksiat dah sia mari lawan ya gue delekeun ngesot sia kajen kukumaha Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah engke mah nu bener teh kan disengsirikeun nu bener teh disengsirikeun ku loba-lobana nu jore disengsirikeun ku loba-lobana nu jore bakal disengsirikeun nu bener teh tapi kana mah biasa bahasa bodoh disengsirikeun ge aing mah kieu bae dihina, dicaci, dibaki aing mah kieu bae boga patokan keyakinan ka Allah tapi kebal eta mah cobaan doang mulai boga perhitungan kan masyarakat ya urang kos kieu amat ditungtun ku kiai etanya asana cabrek ieu menang itu menang ieu menang itu menang nu haram ya cak aing mah ih si eta mah cak gebal ka bebek aju urang kudu mere bae ka nya mah deui masyaallah jadi paksa iyalah itulah ieu teh urang neangan nu bener yuk engke ge neangan ya set kapan mulai ditinggalkan kan kiai nu eta teh kulantaran ditinggalkan mah beuki dahsyat kana ngomongna macam-macam ih ai ku Allah endek diluhurkeun mah luhur bae endek ku Allah dikahandapkeun mah handap bae kajen kuku mah emang nu nyana ilmu emang nu nyana nu Allah awas ya nyalahgunakeun ilmu nutup di luar nama pondok pesantren orang di jero nama sekolahan di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama poswan di luar nama ayat suci Al-Quran orang di jero nama jabatan awas ya jalan gunakan ayat kuaris ya dijayakan ku Allah secara zahir ganti panggung pindah panggung awas sakedeung deui ngagejret sia delekeun nyalah gunakan ayat dipakai ka Golkar goblok je Golkar mah Golkar bae kiai mah tuh ulah sok aju ngajualan ayat segala ayat di teangan sapi lah pakai ka Golkar sapi koneng lah pakai ka Golkar ieu kumaha coba aju tangkal asal ayat tangkal dikulkan ayat diqurankan ayat tangkal hayu pakai nyayuan Golkar moal kebel ya umur kiai delekeun udang-udang tinggal udang-udang sorban ngangsar ke hadap bila perlu tambahan deui panjang delekeun sia ngeson sia kajen kukumaha nyalah gunakeun ayat ji bang riba dihalalkeun moal kebel ulah dilawan ki uci cenah ngaharam-ngaharamkeun sagala bunga bang sagala maju negara atuh aing mah urusan jeung baju negara ieu lempangkeun ku sia dorong pajukeun dia negara ku sia teu deunang ban ku sia aing mah teu maksud ngamajukeun negara aing mah ngamaksud dia ngamajukeun umat nu aya di negara supaya ulah maksiat dah sia mari lawan ya gue delekeun ngesot sia kajen kukumaha ngaharamkeun ngahalalkeun segala kredit segala nambah ki uci baki ortodok ya jatuh aing mah emang bladitun ortodok aing mah sia nu modern sakumaha kemodernan sia halalkeun ku sia dalilan ku sia gaduh sia jeung aing emang aing teu bisa ngan aing mah embung seleh aing seleh aing izin jadi teu ki uci can boga ka izin eleh mah pagon izin aing geus sarua bae
embung isim ka Allah lu kos kitu diurus-urus di debat-debat teu kudu geus atukeun ngesod aya kiai anu ngahalalkeun kredit ku hari setruk ngan cai ka kula cenah budu cenah ieu cenah negara menta cai ka kieu cenah menta negara-negara boga salah ka kieu salah naon tuh jeung aing cenah kula ngahalalkeun kredit itu urusan Jawa ini jeung aing cia tuh gitu mah yang dikapak sia ngatak itu nah itu urusan di Allah ayo teh gampura tiba lagi geus gampura memeh lahir aing geus gampura ya Allah sieun lah anu ngajual wakaf teh mimiti bebe jaga kula wakaf dek dijual jakula haram cenah ieu mah wakafna dibeli ka pasantren haram sarua bae ulah bebe jalaga bau cu caringin cek bau cu haram sarua bae ye tetep bae kudu dijual menang saminggu buta makan menang sebulan stroke terus teu bisa neuleuh teu bisa leumpah dibawa ke mana bae heran dia tah dokter cek dokter panyakitan pugu stroke panyakitan dokter Brown dokter tolong lu panyakitan buka dijaga teu bang lu panyakitan eta si dokter kan salah ngana dokter goblok dah mah cek medis maksudnya lu panyakitan cek kan dokter mah darah bagus kemudian atau jantung bagus paru-paru bagus dan lain sebagainya enggak ada penyakit cek tuh ini nggak bisa jalan ini mah nggak bisa jalan juga nggak tahu lah coba-coba ke orang bisa cek darah tes mungkin ini mah kesurupan kali ya dokter ya di Indonesia mah macam-macam segala percaya kesurupan segala naon dokter ilmu dokter baik yang udah juga saya juga pernah kayak gitu ya orang pengalamannya nah dokter udah pernah kesurupan tak asal salah kawas lamun tadi nyaritakeun umat manusia nu yahduna bil haqi urang teh bunga lantaran setiap saat aya bae jelema anu henteu kagieung-gieung ku situasi jeung kondisi nyamananya nama tetep bae nyekelan hak Al-Quran terus bae kunyana dibaca dihartikeun dikembangkeun nyana mah teu sieun dihina dicaci dimaki sebabnya nama terbuka tujuan bunyi ya hiji bae nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala nu mantakang jeung Nabi geus caritakeun ke bakal aya jelema anu terus-terusan ngembangkeun haq anu la yadurru man khadzalahum wala man khalafahum tengah bahayakeun kanyana jelema nu ngahinakeun jeung jelema nu nyulayan dina artinya na teh henteu kageuing teu kagieung teu kumaha nyana mah tetep bae nyana mah nyana bae jeung Allah setiap saat aya bae umat nu model kos kitu alhamdulillahirabbil alamin ieu mah deuk nyaritakeun kebalikan tina tadi aya jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah kafir berarti teu percaya mah walladzina kadzabu bi ayatina ari jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula nu agung ceuk Allah yani Al-Qur'an khusus ahli Mekah baheula lamun ditinggali tina kaumuman ayat berarti khusus urudna umum maknana itu kan baheula teh jang ahli Mekah anu buang kawara Kangjeng Nabi dakwahnya na teu percayaan Kangjeng Nabi mawa mukjizat Al-Qur'an nya teu percayaan maka turunlah ayat ieu khusus jang ahli Mekah umumna jang urang Cikupa termasuk pasar Kemis buah BH iya Masya Allah jelema-jelema nu ngabohongkeun ka ayat teu percaya ka Al-Qur'anul Karim sah Yahudi
ngabohongkeun ka aya teu percaya ka Al-Qur'an sa Nasrani, ngabohongkeun ka aya teu percaya sa Buddha, sadeui Hindu, sadeui seluruh kafir nu teu percaya kana Al-Qur'anul. Kumaha bakalna? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Engke ku kaula bakal ditarik saeutik-saeutik. Tarik saeutik-saeutik teh kalem teu sakaligus darjah ba'da darjah. Masya Allah. Ditarik ka mana ya? Ditarik ilal hila kana rusak min haitsu la ya'lamun, dengan caranya na teu nyaho. Kafir-kafir Mekah nu baheula teu percayaan ka Kangjeng Nabi, teu percayaan ka Al-Qur'anul Karim. Nyana dagang maju, nyana usaha maju, nyana bisnis maju, berbagai kaulinan keheureyan dunia mah maju. Maksudna naon dimajukeun teh ku Gusti Allah? Supaya nyana terlena dengan kemajuan dunia. Makin maju makin teu percaya ka Al-Qur'an, makin maju makin ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, makin merasakan mayapak dunia, muyah mayeh bok di joro bok di pintu halayah di tengah maka jalan-jalan nyana ka Al-Qur'an. Kumaha tah lamun geus bogos kitu maju. Mobil aya di aing, kendaraan aya di aing, usaha aya di aing, jabatan aya di aing, ieu istana aya di aing, awewe hayang nu kumaha ge aya di aing. Mana mungkin inget ke Al-Qur'an? Kacau pikiran anak. Jauh karena percaya ke Al-Qur'an. Ngabohongkeun ka Al-Qur'an nyana teh mantep 100%. Terpercaya sama sekali sah Yahudi, terpercaya sama sekali karena Al-Quran sah Nasrani, terpercaya karena Al-Quran sama sekali sah Hindu, Buddha, Konghucu. Kumaha tabakalna? Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Saeutik-saeutik bakal ditarik ku Gusti Allah dengan caranya na teu nyahoeun. Horenganan dunia mah dimomoy ku Gusti, horeng dek dicilakakeun horenganan ku Gusti Allah teh haitsu la ya'lamun, nyana teu nyahoeun. Dibongboy ku dunia, horeng eusina mah cilaka, siksa boh dunia boh akhirat. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, teu nyahoeun nyana. Kafir. Urang Amerika datang ke Indonesia usaha nyanajeun pabrik. Urang Vietnam urang dan Jepang datang ke urang nyanajeun pabrik. Urang Korea datang ke urang nyeun pabrik di urang teh usaha. Urang Cina rarce datang ke urang. Urang teh dijadikeun lapangan kerja, emang dibuka ku pemerintah teh silakan demi untuk maslahatan rakyatna, kesejahteraan rakyatna. Ulah aya nu nganggur supaya nu nganggur bisa gawe. Datangnya na ka urang tuh nyieun pabrik egle uruwara nyieun deui ku ari cingluh bahasa gondrong cingluh baheula pabrik engsel, terus kabelah dieuna jeung pabrik deui kitu Pakpung Oil, PPO Pakpung Oil teh. Terus kabelah dieun pabrik-pabrik wah malaya Cina kuari Korea Amerika ge termasuk. Kumaha maju nyana mah sebab dimodalan ku negara. Datang ke orang teh nyukut duit negara dengan caranya nate perjanjian jeung negara, langsung nyieun pabrik, meuli tanah nyieun pabrik, buka lapangan kerja. Nya mah untung ka jeung kumaha dimodalan kurang, diamankeun kurang, dimajukeun kurang, nya mah ngan sakadar jadi hulu doang. Mana coba pabrik anu ngaran Haji Soleh eueuh. Iya juga nih mah pabrik rumah Haji Makmun eueuh.
sugan cenah mah Haji Arifin kabeh ieu nu si Tegwan ieu anu si kitu siang-siang melingseng anu si itu kabeh Cina kabeh tanah ge tanah Cilongok nu Cina kabeh Keptos nu Cina kabeh kaete kabeh nu Cina kabeh kuari geus Cina dibere babari Cina mah lantaran ieu negara urangna babari jasa disogok tata langsung tata mah birokrasina babari jasanya maju kuari manusok gesian hotel di Jakarta teh orang kafir anu meuli mewah teh orang kafir restoran mewah anu dalalaharna orang kafir baju-baju nu mahal nu meulina teh orang kafir sepatu nu mahal nu meulina orang kafir hayang awewe nu kumaha bae di Indonesia aya orang kafir malulu kafir di bongboy lantaran nyana teh percaya ka Al-Qur'anul Karim mungkin boro-boro ngadenge Quran ngadenge azan geus nya garieungeun nya mah huru-hara nu kamari gara-gara azan di Jakarta ge hampir-hampir bae namun di Jakarta suara azan geus teu beunang satu ketika orang Amerika bebeza bahwa kami tidak nyaman di Indonesia sebab ketika waktu-waktu tertentu terus-terusan banyak suara azan mohon ke pemerintah ya mohon supaya azan itu supaya tidak terdengar hampir-hampir pemerintah kapancing hampir di Jakarta ulah macam-macam 2 tahun yang lalu hampir kapancing hampir teu meunang ku nurut-nurutna ka kafir begitu konsul jeung kiai di Jakarta jangan sembarangan kok suara azan sampai nggak boleh keluar emang kenapa ini katanya banyak banget luar negeri jangan supaya nggak ngedenger tuh bagaimana katanya tuh cak pemerintah atuh kalau nggak ngedenger mah gampang cocokin aja pakai timah ininya berapa orang sih orang kafir kakara digetak gitu pemerintah kakar bila perusiana dicocokkan ku aing untung tak kiai Jakarta malah bejakeun kula ngaranna gagah hampir eta bos gitu coba lamun terus dicekel ku kafir ayo kira ya Allah gubernurna kafir kahandapna kafir engke kujana dirobah lalaunan acak-acakan ujian nah secara dunia ya maju padahal sanastadrijuhum kes eker disungkul ku Gusti Allah diisi beraj ditarik lalaunan ke arah cilaka maksudnya ke arah cilaka teh beuk dikanarakakeun supaya mantep nya teh percaya ka Al-Qur'an teu percaya ka Al-Qur'an nu bohongkeun nu kawari 70% kuari supaya 100% terlena nyana dengan dunia sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun nyana teu jauheun keur disungkun ku Gusti Allah mobil pangmewahna imah pangmewahna pakaian pangmewahna awewe pangmewahna pabrik pangmajuna horegan keur disungkun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam sing hade urang ge sarua bae lantaran Sayyidina Umar teh waktu keur nyerang Kisra dina kitab Bukhari caritakeun lamahum ilailai barang dibikeun ka kawasan ka Sayyidina Umar lantaran diserang ku Sayyidina Umar Kisra eta teh eleh haji menang Sayyidina Umar teh berikut jeung para tentara-tentarana akhirnya kapan istana dikuasai ku Sayyidina Umar harta bendana ghanimahna loba diboyong ka Madinah harta bendana segala rupaya imimiti alat-alat perang anu canggih saat eta kendaraan saat eta panghebatna uang dirham urang dinar loba luar biasa perhiasan-perhiasan berikut pakaian-pakaian perang loba jasa dibawa ke Madinah kumaha Kang Sayyidina Umar ngadoana Sayyidina Umar mangadoa teh Gusti kuari segala rupa aya ya alat perang segala rupa aya kendaraan segala rupa aya mewah segala rupa uang emas dinar perak jeung segala aya hayang dahar teh hese hayang nginum teh hese Gusti besi jadi sungkunan ngadoa Sayyidina Umar mah ngadoana Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadrajan
fa inni sami'tu kataqulu sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sayyidina Umar mah ngomong ngedoana kos gitu. Allahumma ya Allah inni a'udzubika sayyana kaulang ngalindung ka Gusti anakun lamun sadarjat tidaya nabi teh disungkun ku Gusti besi ieu teh jadi sungkunan harta teh lantaran abdi nguping ucapan Gusti sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ku ayana sakitu Gusti bere hata abdi ulah resep saeutik-eutik acan kana dunia. Sayyidina Umar tuh jaduhan di hati ada sakitu lobana bagikeun gonimah teu hayang saeutik-eutik acan aman negara lantaran jelemana teu hayang kadatangan ku dunia tina sawarehna kiai anu bakal naon kitu ngaranna aman di akhirat bakal langsung ka surga di mana-mana ya dunia suka imahna cerik besi dunia jadi istidraj lamun tas gariung aja aya nu mere amplop 10 juta 20 juta nya mah cerik atawa 5 juta Gusti besi ieu dunia nu dibawa ku abdi asup ka imah abdi besi jadi sungku nanti Gusti tah mates pidato teh cerik ka Gusti Allah percis kos eta bae kita gak pernah cerik. Ya Allah ya Rabbi Gusti abdi teh ceramah Gusti aja dibere nangan 2 juta padahal pasaran abdi 5 juta segruk cerik goblok tuh udah kuadi aduh Masya Allah karim urang wajib cerikan teh saeutik Sayyidina Umar mah cerita besi asup ka imah dunia teh ulama anu jelas-jelas bakal ka sorga ketika dunia asup ka imahna cerik besi istidraj. Ya Allah urang mah golosor cau alhamdulillah nu kamari ge can beak golosor deui apel alhamdulillah masyaallah golosor deui kitu anggur alhamdulillah bo di imahna sakumaha toko buah-buahan haju maksudna masalah kos kitu mah jaki kiriman Allah. Iya mawa sajan sakilo kan jadi loba tapi nyana bunga cilaka kudu kumaha tuh Sayyidina Umar ya Allah ya Rabbi ku abdi geus dibikeun bae ge di dahar sadaekna ku jelema ku tamu-tamu tapi Gusti ngiriman dia besi dijadikan istidraj bae Gusti ya Allah ya Rabbi ulah Gusti jadikan istidraj bere abdi ulah resep kada dunia kos kitu nyanggakeun sadaya-daya teu urusan Gusti masyaallah Gusti kamari mah rada loba kok ayeuna saeutik Gusti sia mau goreng tungtungna cak Allah teh ya atuh rada resep teh eta mah ulah andak lamun urang ngariung aja teh dibere berkat alhamdulillah masyaallah nuhun Gusti berarti Gusti ngajagaan dunia ka diri abdi boro-boro dibawa ka imah abdi sangkilang minum ge ngarokok henteu Gusti ieu beneran abdi bener-bener dijaga ku Gusti 3 kali baik ieu abdi ka rumah sakit Gusti tolong budak ya doana kos gitu piisinin tuh urang lamun bot loba berkat alhamdulillah ba istidraj rasakeun ge dahar sanggeus sadahar kemudian minum terus orang sare bisa tahajud gitu. Lamun eta tuh bisa tahajud berarti makanan tuh beres. Udah mah pernah gitu Pak. Alhamdulillah bu putih ada berkat. Subuh ge kaliwat bu mantap jasa tambah berkat. Tolong seuri deui goblok jasa. Maksudnya aya jelema anak kuari ge. Ya Allah mal jauh ti si eta lah. Kuduna makan merenung. Ketika dek di dahar kurang di dahar Gusti isi istidraj lain masakan nama bagus jeung eunah bisa moal ya abdi hudang Gusti Masya Allah andai kata ieu makanan haji bisa hudang berarti bagus Gusti andai kata ieu teu bisa wallahu alam Gusti abdi teu nyaho saha nu masakna kumaha meulina make duitna kumaha teu apa tapi mamalana kan ka abdi lamun teh mah ieu duitna dipake meulina teu beres masakna teu beres atuh pan dibikeun ka abdi sarua jeung diracun abdi Gusti ya Allah ya Rabbi nu ngomong ke situ Allah macan ngadenge cili aing segede kieu can ngadenge encan ya nama huahe
geus beres dahar itu be kan bungkus deui nya eta bang nu batur ge kunyana cek aya ge eta mah bagian abdi lah sia mah kudu pohara masyaallah eta mah ngaranna kiai berkat iya walladzina kadzabu ari jelema nu ngabohongkeun khusus zalim ka umumna seluruh para kufar eta teh horenganan keur ditarik saketik saeutik ku Gusti Allah aya anu ditarik saeutik istisad naik ka luhur sapalkah satahap nok aya di luhur aya anu turun ka handap sapalkah sadarajat sapalkah naik ka handap istidraj teh ditarik saeutik imah ditarik ka luhur naik wa imah ditarik ka handap turun istidraj masyaallah urang lamun ngaji ngaji bahasa Arab hese al istidraj huwa naqlu darjatan ba'da ukhra min uluwin ila asfala wa bil aksi maksudna pindah istidraj teh saeutik satahap lamun dina tangga mah sanaon tangarana sanaon tah urang nentak lamun Sunda mah satetece di urang mana anak tangga mah eta anak tangga setangga itu mah barang Betawi urang di urang naon sana saundak mah iku mah wong Jawa saundak gitu mengkonon sih mah ge iya itu mah bahasa kita apa iku bodoh saranti ayo itu jauh lah ngomong ngaisin awak bahas ya mah eta teh aya anu ti handap ka luhur aya anu ti luhur ka handap istidraj ngaranna maksudna ditarik saeutik lalaunan aya jelema ku ari ngaji lalaunan saminggu sekali keur ditarik ku Gusti Allah dikaluhurkeun tina tatadina bodoh supaya ulah betah dina kabodohan rada pinter kabelah ditu lah mantep ngajina unggal poe naik komo santri mah setik 10 tahun ternyata bisa maca ieu eta istidraj ditarik setik ibadah sarua ibadah ge sarua bae anu tatadina urang teh ibadah biasa bae ku ari mah beki yakin datang ka makom yakin eta ditaekeun ku Allah setik ku gara-gara nyanana micenan ka resep dunia mimiti tatadina masuk resep radal keluar ku ari mah geus ditahan teh hayang tadi nama setik rada daek ngumpul-ngumpulkeun dunia ku ari mah geus diasing-asingkeun tayang setik kabelah dieuna terus bareana berusaha ulah resep semua bisa sekaligus mungkin bae 5-10 tahun karakter bae biasa bae menyikapi dunia teh horenganan permainan dunia mah ja horenganan nang Allah geus dibagi-bagi ku Gusti Allah usaha teh usaha ge sakitu mah sakitu benah nu qasamna bainahu ku ari geus aya dina makom yakin ditarik ku Gusti Allah daek tak jadilah sholihin istidraj naiklah tak jadilah wali masya Allah minta sekaligus salaunan istidraj aya deui eta mah walladzina kadzabu ya majalma anu ngabohongkeun ka Allah kiai teh kan nu mantap dikiaikeun ke bisa ngaji nu mantap dituturkeun ku masyarakat teh lantaran boga pangaruh aya ilmuannya geus dikiaikeun ku masyarakat teh kiai ngimaman mangga kiai ngariung kiai nu mimpin mangga kiai ala kadar ngomong mangga dikiaikeun ku ari mah pangaruhna rada gede manehanna rada gede alhamdulillah ka mana-mana loba nu ngundang nyana lantaran dikiaikeun alhamdulillah
kaambeul ku pamarentah. Alhamdulillah disilaturahmian ku kandidat-kandidat, ku ketua-ketua partai, sakali sasalaman 1 juta, engke 2 juta, ke 3 juta, kaditu namanya luluh bungahnya dibere duit kos kitu ge teh nyaho asal usulna eta nya ti mana nu sabenerna ti mana henteu penting mah aya bae tah warinya ditita kampanye naik ka panggung langsung dulur nggak nurut ka sadeui lamun lain ka kiai atuh urang tuturkeun bae kula ye iki melalui pertimbangan Al-Qur'an waqaf Al-Qur'anul Karim ya nya ulah salah pilihlah tah ieu Golkar lantaran Golkar mah bisa pakai nyiuhan iyalah golongan karya nah yuk nggak nurut ka sadeui urang keur ngabangun sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun keur ditarik dibetot ku Gusti Allah dikahandapkeun nyana teu nyaho nu kamari di kiai-kiai ku ari rada bau kiai-kiai si kitu kamari mah boh hebat asa aya kiai di situ aya para kiai boh kiai eta hebat bari mah kiai-kiai si kitu beda tuh 2 kali kiai-kiai kitu bae kiai gitu tuh kuda-kuda bagus 2 kali kuda-kuda bagus handal tabakos gitu mah tapi kiai bagus bahaya ya mah tah sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun ngagesleut ku ari kiai anu asup ka partai kiai asup anu ka Golkar terutama deulekeun di Kabupaten Pandeglang saksian di Kabupaten Serang Ambalaya di Kabupaten Tangerang sepengalaman kaula kula di Bandung di Garut di Tasikmalaya eta teh anyana teh bunga nu dibere mobil nu dibere motor nu dikemekakeun kemudian nu dibangun majelis talimna jeung pondok pasantrenna eta teh keur dibongbroy bisidrat ku Gusti Allah horenganan sanastadrijuhum keur ditarik setik-setik dibetot mun tadi mah teh handap ka luhur jadi solihin teh handap ka luhur jadi wali ku ari batiluhur nu tadina kiai jadi ku ari kiai ngagejret blak kahandap nu ngaji tutup tinggal bae nya suuzon ka jelema nu magahan ngaji teh pesimis gara-gara sia lain kitu pagaweannya diistidrat ku Gusti Allah santri baralik blak tinggal moh wari mah 2 tingkat 3 tingkat majelis talimna loba gede tapi nu ngaji kuari mah pondok pesantren 2 tingkat santrina beda ngomongna ai kamari mah macalab jatun lamanawiyatun wa tutanawa samayatu kuari mah lain deui kotok negeri wae ini ganti sabaraha pondok pesantren nu santrina jadi hayam negeri sabaraha pondok pesantren anu kuari eta teh diistidrat ieu ayatna ieu bacakeun di hareupeun Kiai Mui bacakeun di hareupeun Kiai Golkar bacakeun di hareupeun kiai anu sok di partai yo walladzina kazzabu bi ayatina jelema-jelema kiai-kiai anu ngabohongkeun kana ayat ai ngabohongkeun sakaligus henteu tapi menyalahgunakeun kana ayat sanastadrijuhum ieu teh bakal ditarik ku Gusti Allah saeutik min haitsu la ya'lamun nya mah henteu nyahoan dengan cara teu nyahoan horenganan keur dibetot ka handap kamari mah manggung di luhur kuari geus aya ngagedep le di handap tetep bae hayang dikiaikeun ku batur lamun ditanya teh di kiai-kiai nya nama marah padahal mah santri teu boga pangajian deuk kumaha tuh tapi tetep bae lamun teh dikiaikeun marah goblok sia kiai aing teh kiai emang aya santri kiai boga pangajian henteu mana tuh hayang kiai bae tetep dipertahankeun ku aing bae pan ai kiai mah meureun boga pangajian kiai boga santri eta kiai aya majelis taklim aya pondok eta ngaran kiai aya santrian kuari mah santri baralik bubar kabeh haju kuari majelis salim lagi geus seueuh haju nyanana magahan ngaji geus henteu haju barena tetep bae hayang di kiai-kiai eta kan disidratkan ku Gusti Allah bacakeun ayat ieu ka kiai modal kos kitu maksudna kumaha abe merenung nya aing ieu datang ka kiai kuari ge encan ngarasa salah bahwa nya asup ka Golkar ku goblok-goblok kiai eta ku tolol-tolol kiai kau
tidak buka hatena tidak pan aya anu sadar mah masyaallah heunya padahal mah ilmu patul muin aya di aing tafsir aya di aing tapi boro-boro batur aing ge teu make berarti aing ieu meureunanan ka hijab ku Gusti Allah dihijab iku nafsu aing kamari meureun aing ka partai Gusti hampura Gusti mudah-mudahan abdi kapake di Gusti tah mah tolol mah ka situ sanastadriju tidak ikut malah kuari mah geus dagang kiai nage boga warung tapi tetep bae lamun ditanya mang haji ka mana goblok mang haji kiai tolol sih nyaho beunang marah ini mah marah eta sanastadrijum tah tegas jasa ieu ayat tegas jasa tegas jasa sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun masyaallah istidraj Gusti Allah ya Allah ya Rabbi baheula keur boga pondok pesantren salap mah manehanna pada santri aya 10 aya 20 sengit kadengena bagus kadengena mun ngomong didengekeun bari dipake haji mun aya riung-riunganna tuku batur teh ya gitu naon ngaranna diondang malah teu kaladenan ondangan teh malah loba anu teh diijabah lantaran ngarasa capek karena Allah ieu tapi seungit lalaunan ngagesernya na jadi muitak mui sibuk mobil jadi boga padahal istidraj imah jadi bagus padahal istidraj kuari mah make calana dan lain sebagainya padahal mah santri balik pengajian eueuh nyana teh gupak dirinya keur istidraj ditarik dikahandapkeun set jante min haitsu la ya'lamun emang teu nyahoeun ieu dengan cara teu nyahoeun nyana ge teu nyahoeun tinggal introspeksi urang aing sih cerita kenapa diturunkeun masya Allah kari bisa itu jelema teh nu sekarang itu tapi lamun haji ingat lah oh lain jalan aing ya oh lain jalan aing lempengkeun deui boga kayakina oh cenah alhamdulillah barang asup di partai mah ieu motor-motor bae mah boga motor istidraj kamari mah ngan boga motor doang cenah keur jadi santri biasa kuari mah barang asup ka Golkar mah jadi mobil istidraj merekan dihandap mobil istidraj siapa aing ngahina baca kita ayat walladzina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum eta mah jang kafir lain kafir lain naon ieu mah lain kafir mah tapi ulama salafus salih ieu teh ya ngajelaskeun lain ka kafir bae kiai nu nyalagunakeun ngabohongkeun ayat anu tatadina ayat teh jang neangan ridho Allah kuai pake neangan apansa neangan posoan neangan berkat tah ieu ayat sanastadrijuhum kiai anu ngariung hayang berkat tadi bere tulis di hadapna berkat istidraj beres aduh ayo mah lain istidraj ieu anu belah dieu mah raja istidraj rajana aja setan geus jadi raja pandangan kudu istidraj ge raja parah urang lamun digulak-gilak saayat bae ge ya karim masyaallah horenganan masyaallah istidraj tuh Islam mulai orang jadi kiai ketika aya dunia suka imah orang tah iya dunia mun duit teh mamun makanan teh mah tenden urang na diuk we di meja renungkeun ka Allah Gusti ieu teh duit istidraj apa lagi istidraj teh naikkeun abdi ka luhur apa ngahandapkeun abdi ti luhur ka handap abdi kan teh apa ieu duit teh ti mana usahana naon nyana renungkeun urang teh ieu mah teh pamarentah mun ti pamarentah mutlak tah mah geus tah mah ngagejretkeun kadaya kucing sia setiap saat setiap waktu anu ditangtukeun ku Gusti Allah nurunkeun rasul tuluy be kebutuhan jang nyampaikeun syariat Allah nurunkeun rasul Kangjeng Nabi Adam Kangjeng Nabi Idris Kangjeng Nabi Nuh Kangjeng Nabi Hud Daud Ibrahim tuluy Kangjeng Nabi Sulaiman tuluy Kangjeng Nabi Yusuf
Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, terakhir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, 114 rasul. Turun-turun ke wajib dikajahokeun ku urang 25 rasul. Wajib jahot mah nu 25 masih ngade. Sing hade teh mah wajib nyaho tah beusi nu encan nyaho kuari geus kuisan kajembut-jembut. Dan nyaho rasul eta kudu dikanyahokeun kuari meuli loba lah kitab-kitab buku-bukuna di jalan ge di bus kota ge aya. Meuli apal ke kiai cenah teu daek apal. Otak ulama diberena ku Allah sakieu mah beureun teu daek apal. Hiji Nabi Adam, dua Nabi Idris, tilu Nabi Musa, opat Nabi Isa, genep Nabi Sulaiman. Jadi tidak ngaruntuh ya nama. Tidak ngaruntuh. Kebalik deh hiji Nabi Adam, dua Nabi Isa, tilu Nabi Nuh, opat Nabi Idris, lima Nabi terus, tujuh Nabi Muhammad, 8 dilempengkeun ge dilempeng. Ih lain kita tuh. Kieu hiji Nabi Adam, dan Nabi Idris, dan Nabi Muhammad coba. Geus dibenerkeun heunya, kayak ditalar banyak kitu deh bae. Hiji Nabi Adam, 2 Nabi Hud, 5 Nabi Idris, 6 Nabi 7 Nabi Muhammad, 8 Nabi Isa. Aing mah teu daekeun. Sakieu bae meureun aing mah otak ku Allah. Tak kumaha tah? Nyaho mah nyaho ngan teu daek ngaruntun, cukup. Cukup geus sakitu ge. Ngaruntun itu bisa nya mah. 55 tuh 55 ya 5 hiji jadi 25 gitu ke 5 deh coba ngisi kitu-kitu kita daek bae pokoknya mah aing mah nyaho bae nu 25 ngan ngaruntun mah henteu sakira-kira ditanya soleh tah ki soleh picung nabi mah siapa oh nyaho aing soleh nabi berarti Lut nabi Hud nabi Sulaiman mana ya ih nyaritakeun nabi si Sulaiman mana lain kula buka tetangga tukang lauk karena Sulaiman tapi teu kudu dikajahokeun kos kitu mah oh nya Sulaiman terus Nabi Daud nabi asalnya hoba eta kos kitu tah Nabi Isa nabi Musa nabi Firaun wah musuh tah mah berarti nyaho nya eta asal nyaho bae cukup bisa gitu cukup tah deureus tah asal nyaho bae Zulkifli nyahonya Nabi tak lain sih Zulkifli ayo model apa teh ngaran Zulkifli sebab Nabi tak lain itu pokok sih eta iya bae baca nyaho cek eta tanyakan ka ditu ka santri nanyakan mah ayo Zulkifli si Nabi tak lain aing teu apalkeun kitu ngaji kakarak datang ka jurumiyah aing mah wah santi bego ieu mah budak teu apa sarua bae atuh dinazomkeun kapan hum adamun idrisun nuhun hudun ma atuh dinazomkeun aya urang ngaji mah jadi geus nyaho tah asal rangkaianana dinazomkeun nyaho bae nya jadi santri mah ngeunaheun sebab aya dina kitabna mun geus kabeuli kitabna mun encan atuh henteu pagon deui atau kabeuli ngan can diaje atuh hese atau geus diaje ngan poho atuh sarua bae nu jelas mah Allah nurunkeun rasul supaya umat ulah sasar. Kanjeng Nabi Musa saat Firaun jadi raja sadunya turunkeun Kanjeng Nabi Musa supaya pangeran teh anu ngadamel langit bumi nu ngahirupan nu mangamautan harizkian Allah dakwah Kanjeng Nabi Musa bere kitab Taurat teu percaya Yahudi teh lah sabab bara gerintil lu percaya ka Kanjeng Nabi Musa alaihis nyaritakeun Kanjeng Nabi Musa sabada kula bakal aya Kanjeng Nabi Isa alaihissalam percaya ka Kanjeng Nabi Isa ciri-ciri Kanjeng Nabi Isa dijelaskan dina kitab Taurat jol Kanjeng Nabi Isa hampir dibunuh Kanjeng Nabi Isa ku umat Masya Allah karim Injil kitabna di Injil dijelaskan engke bakal aya ngaran nabi terakhir ismuhu Muhammad ngarana Kanjeng Nabi mah ciri-cirina ti mimiti pangambungna cepilna socana
bibirna senan gitu waosna kulitna kabeh gedeg pangadeg ka rambutna dan lain sebab bahasa-bahasana geus aya dina kitab Injil. Masyaallah yati mim ba'dismu Ahmad. Dijelaskeun dina kitab Injil. Wajib iman ka dia jol Kangjeng Nabi. Abu Jahal teh tukang maca Injil. Abu Sufyan teh tukang maca Injil, Abu Lahab teh tokoh Mekah tukang maca Injil. Aya dina kitab Injilna nyana nyahoeun bahwa Muhammad teh asli teh aya dina Injilna kulantaran takabur nyana teh iman ka Kangjeng Nabi. Dia kuari lamun urang ngadengikeun Barnabas tu asli. Berita di Amerika kan sa gereja asup Islam kabeh. Aya seorang pastor maca Barnabas asli. Begitu dibaca kunyana asli Bapak Muhammad Nabi Rasul imanlah pastor nyana dakwah ke umat di gereja eta asup Islam sa gereja tangkap ke Amerika datang ke kuari can di keluarga amun maca nu asli urang kuari ka Yogyakarta jalan-jalan ke Universitas UGM didinya aya di perpustakaan Injil asli dikunci rapih tuh menang dibaca. Ketika orang hayang maca sababaraha orang Kristen hayang maca birokrasi nak kudu ka dieu ayalah nu pernah dimenangkeun kitu ge dibeat hati-hati lembaran ini tidak boleh dibaca ditutup ku nyana dikancing tak lewat dibaca ku nyana Barnabas asli kulantaran panasaran nu dikancing teh dibuka ku nyana ternyata urayan titah iman ka Kangjeng Nabi. Matak teu meunang kuari dibaca sembarangan. Di Maroko mahasiswa hayang sababaraha kali usul ka dosenna ketika dibere Barnabas asli teu meunang. Ieu mah ditutup tah nu ieu mah. Lembaran asli lantaran eta mah Injil asli. Ketika nyana panasaran dibuka ternyata nita iman ka Muhammad, imannya na, dakwahnya na hampir dibunuh. Mun maca Injil nu asli ayalah perintah iman ka Kangjeng Nabi. Tapi tetap baik guys itu penyalahgunaan ai Injil nu kuari berkeliaran matama Injil tahrif robah perjanjian lama perjanjian baru dirobah kunyana tina perjanjian lama ke perjanjian baru dirobah nu lain kitu sabenerna mah tetep isi nama nuhankeun ka Allah mangerankeun ka Allah nganabikeun ka Kangjeng Nabi Isa lain pangeran Kangjeng Nabi Isa nita iman ka Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gas Kangjeng Nabi Isa di akhir aya Kangjeng Nabi terakhir Kangjeng Nabi urang kitabna Al-Qur'anul Karim Kangjeng Nabi tos teu aya dilanjut ku para sahabat tos teu aya dilanjut ku para tabiin nu mantap hadis Kangjeng Nabi teh supaya rapi aya seorang manusia Imam Bukhari ngaranna nyana ngalalakon ti Afghanistan langsung ke Turki ke Mekah ke Madinah ke Turki ke Yaman ngasal ngadenge aya sahabat anu boga hadis kunyana disampeurkeun di Mekah di Madinah langsung terus ke Yaman langsung terus ke Baghdad ke Yordania terus bae ka muana asal kadenge aya sahabat beusi boga hadis catat kunyana teh pohara amat meureunanan geus gerahkeun tanagana, hartana, kekuatanna, pikiranana. Zaman harita kan lain zaman kendaraan babari hese melalui kendaraan onta kuda paling ge. Kitu keneh ti nagara ka nagara melalui laut kapal lagi tongkang masalah. Tapi keuletan Imam Bukhari terangkumlah sekian ribu hadis surtil kunyana. Rawi hadis kieu di sampingnya nyaritakeun hadis neangan hadis jelema nu nyaritakeun hadisna kunyana ditanya saha ngaran waktu ieu kumaha narima hadisna teh keur kumaha jeung kumaha loba nu akur hadis eta katarima ku ieu katarima ke saat mana nyaritakeunana Imam Bukhari luar biasa jang naon eta maksudna supaya jelas Imam Bukhari ieu ucapan Kangjeng Nabi anu sahih ieu ucapan Kangjeng Nabi anu dhaif ieu ucapan Kangjeng mantak aya bae mustalah hadis aya hadis mu'an'an aya hadis mu'dhal aya hadis sahih aya hadis dhaif aya hadis kitu naon kitu berbagai-bagai ieulah mustalah hadis supaya besi lain ucapan Kangjeng Nabi disangka ucapan Kangjeng Nabi besi ucapan Kangjeng Nabi di lain-lain geus jelas ya Bukhari ya Muslim cek Imam Muslim ulah keluar ti dia
Nah urang kuari geus ngeunaheun jasa Imam Bukhari mah pohar sakitu hebat ta Imam Bukhari balik nya ka Afghanistan diseret ku umatna diseret antaranya na teh mung nyaritakeun Quran hadis tetap Quran godib mempertahankan eta doang di samping mempertahankan eta mempertahankan sababaraha hukum nu dirobah ku raja saat eta nyada teu nuturkeun pemerintah diseret dina kuda Imam Bukhari coba Masya Allah batu ieu non sirahna teh ngadu jeung batu dak dikduk dak dikduk dak dikduk dak dikduk beres diseret maksudna nabi dibunuh terus leuleus Imam Bukhari tapi tetap Imam Bukhari di bulan ieu masih ngajar keneh bae ngajar hadis teu lila maot iyalah Imam Bukhari dimakaungkeun di Afghanistan nu mantak datang ka kuari urang Afgan kekuatan jihadna luar biasa geus nya mah kajian kumaha boga naon boga Imam Bukhari iyalah panutan kami paeh diseret jihad fisabilillah kami hayang bareng jeung Imam Bukhari dunia ieu nanaonan nu penting di akhirat ngahiji jeung bendera Imam Bukhari di negara kami aya Imam Bukhari kami deuk nuturkeun eta wara rebat jasa di Baghdad kitu keneh di Mekah kitu keneh nu asli-asli mah naluturkeun eta ketika sahabat dibere sugih teh kapan Abdurrahman bin Auf ceurik nya nu kuburanna di Yordan ceurik teh kunaon ieu harta nu sakieu lobana aya bahasa Kangjeng Nabi sadirham ti Abu Bakar leuwih amis tibatan 100 dinar uang emas tibatan Abdurrahman Abdurrahman Al-Wahid Abdurrahman bin Auf Serik Abdurrahman bin Auf tidinya lah nyana terus hartana dipake sabilillah dipuji deui ku Kangjeng Nabi sugih ge ai pake sabilillah mah bakal akur jeung jelema-jelema anu teu boga sebab nu bakal sabiqunal awwalu ti heula ka sorga jelema fuqara miskin nah aju ente boga perasaan aing ti heula jan bogo ente mah tuh kakir ente mah nyaho teuing jangan rasulapan idielah begitu dibere harta di embung cek Abdurrahman wae padahal sugih cek Abdurrahman bin Auf embung kunaon besing ke di akhirat tengah hiji jeung Abu Bakar Siddiq beki di akhirat besi tengah hiji jeung Sayyidina Umar ku gara-gara harta aing tengah hiji embung cek nya teh padahal sugih dipersilahkeun jang sabilillah Masya Allah batur mah pikiranana ka akhirat besi di akhirat tengah hiji jeung Sayyidina Abu Bakar Siddiq aing sazaman jeung nyana haju aing tinggalin isin amat eta boga pikiran kos kitu eta batur mah nah sazaman terus urang kuari teu boga panutan ayalah wali sanga col ka Indonesia Masya Allah iyalah panutan orang mantak diulah-ulah ge zarah-zarah bae ku Amin Rais diharam-haramkeun ngelos jang Amin bae haram mah kami mah zarah bae komo pemimpin zarah mah di sampingnya zarah boga kauntungan pan lumayan bisa ngabangun dapur aing ku sebab zarah geus sabodo kumanyana bae geus nu jelas ba atuh kos gitulah panutan urang Banten unggal kabupaten unggal provinsi aya Banten boga Maulana Hasanuddin Cirebon boga Syekh Syarif Hidayatullah Jawa Tengah loba geus di Jawa Tengah mah Jawa Timur boga Sunan Ampel nu pertama Sunan luar biasa aya eta lah urang di zarah salah zarah kuari Pak kemana zarah kemana ke zarah Banten naon tuh maksudna abeh usaha maju dah salah ya ieu kudu dipoteskeun ieu jelema nu kos kunaon hubungan usaha jeung zarah ulah kos kitu jarah bae deuk naon di akhirat abeh ngahiji jeung Maulana Hasanuddin kaduana mah usaha kadi deui sia mah atuh nu di dituna nu salah deui nu sok ngajarah-ngajarahkeunana bloon ayo coba bisi jarah saha nu boga maksud ka dia daftar sabaraha daftarna ya 500.000 lah sakiana teh wah eta tanu salahna kos ulah kitu bejakeun ieu pejuang dakwah Islam di Indonesia jang di Banten ieu tanpa pamrihnya nama bila perlu caritakeun masa hirup manehna tak kudu nama kos kitu ulah boga maksudna naon nu penting engke di akhirat sabendera jeung nyana kan ngeunaheun geus eueuh zaman para aulia Allah kabelah dieuna zaman para ulama kuari zaman para kiai-kiai Golkar PDI kadinya terus PKB terus zaman kiai nu kos karar itu nah
urang teka bagian masa Kangjeng, teka bagian masa sahabat, teka bagian masa tabiin, kabagianana urang masa SBY. Wah, derik diganti wallahu alam Jokowi atawa Prabowo, engke sagedeung deui. Jelas zaman eta bae urang mah. Bisa bodoh zaman mana-mana ge, ieu mah kuari neuk dijelaskeun urusan masalah pertanyaan jaga di akhirat. Waduh. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ Wallahu a'lamu bimuradi engke urang tekan kiamat sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh ka kaler ka kidul kawetan ka kulon lulumpatan anu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang geus suisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang dinu panas engke oleng gejebur sorangan. Mantak lamun perangnya nama engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakkeun hook lur wae geus sia. Budak beladik goplak no kan bener kan. Paeh sia namanya. Aki-aki tekudu di ansongan senjata aki-aki mah ansongan sieni urang Lampung ayo saya kena naik paeh di luhur bateung nah ieu ke kiamat beres parae ganti bumi rata gunung Masya Allah mentak kurang lamun jaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur meresahab gunung nuku urang kaciri teger watarol jibala ente neule gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh leumpang tamur meresahab percis okos mega bae leumpang gunung gengke bae leumpang tiup ku balikat isapet rat lelempangan kari kakale aju wataral jibala qamidah disangka gunung teh teger kuat horenganan tamur marasahab leeh nana gunung sakitu tegerna leeh kok masih Juned ajur ganti rata laut gunung kobe wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah, pohara jasa, Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran moal salah eta. Ya Allah ya Rabbi, beres kabeh ku hari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil saat merelentis kostoge cal roh ararasu ngeguruh jelema nu tadina sepi eueuh sasah wabeh poe kullu man alaya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man alaya fan wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram hanya Gusti Allah sorangan nang tangan Gusti Allah limanil mulkul yaum can jadi raja apa ieu raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia udang ngaku sia jadi raja udang Jokowi udang Prabowo udang cak Prabowo hirup kene mah can nyaho bawa jadi henteu itu bayar turun geus coba Soekarno udah kayak dia udang ke Pak Harto udah Gus Dur saya kan dilengserkan cek Gus Dur ya saya emang gak ada tanggung jawab bukan dilengserkan kalau saya lanjut baru saya tanggung jawab
untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, dur. Masya Allah. Tantangan 5 ilmu kul yuk. Geus beres kabeh harirup giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nusa belah langit jeung bumi mun dieusikeun kadinya asup. Nusa belah deui geus teu kabagian jadi kadegeun asup. Ngun ku gede genana cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun ka maha kuasaan jeung maha dahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh. Ka mahsyar, di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah, dunia boga sejarah, di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, nu dek dicaritakeun. Ngarangtung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah. Dihareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Anjing Nabi dihareup plak. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Endek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masyaallah. Di samping umat nu bakal ditanya walanas'alannal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin utusan-utusan ditanya anil iblagi tina nyampaikeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabah ditanya bari pertanyaan teh sabenerna mau balana kusana alaihim biilmin. Yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho. Wa makunna goibin jeung kaula teu gaib. Teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teu nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung, hayu. Ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri. Bingung aing mah ieu. Jogja deui. Belah ditu teh Jogja deui. Isi jalan nu mana? Deuk ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh rek dagang ieu, cara dagang teh kumaha? Ieu modal da sakieu deuk nu didagangkeunana ieu nyokotna teh dieu supaya teu nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin. Hayu, hayang deuk nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin. Atuh babari, modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyahoeun tante. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Cek, 2 + 2 sabaraha?" Geus nyahoeun nu nanya mah. Ngan ieu dites, 2 + 2, cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 + 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak 4 kula 4, mun cak bapak 5 kula 5, ku bacak bapak bae. Nyaho ye. Nu nanya nama guru ka muridnya. Nu mantak nanya teh deuk dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit dibere tah 1 juta. Yo, meunang saminggu minta deui teh jang anu bere deui.
minta deui dibere deui geus kalima kali ka dia sia cicing sia dinya dieu hai aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego teu meunang tah anak atuh hitung bae ku bapak ditikem sia ku bapak goblok atuh nyahoeun bapak ge geus mere duit sabaraha kali ngah sudah dipake naon tah duit ieu sia didinya pertama sia ku aing minta dibere kedua dibere aju minta deui dibere tah aing nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ge mere duit ka sia teu meunang teu hitung bah teu meunang jalain kos kitu teh mah maksudna nyarekan aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh menta deui si mah gawena menta malulu nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan go bari bah yang mah boga duit aju minta duit sabaraha sia mentana mio sabaraha tah mio oh sia diberi kemana mio tapi pakai kusianya nu bener tah belikan kusia lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana lamun kredit sabaraha barakara kredit ngomong sia lain sari bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit bermodel Yahudi teh geus kos karar itu bae nah belikan menang merenanan setengah bulan bah belikan motor di motor naon motor mio anu itu ke mana aya mah aya bah ngan ieu kebutuhan aya deui bah bere deui ja aya ieu bapana ge duit mah eueuh bapana mah aya tah bere deui bere deui 3 kali je budak motor kamarana nya dibeli cenah kebutuhan barang ditanyakeun ternyata eueuh dijual oh adek abah sabaraha kali belikeun motor ka sia hah sabaraha kali pada teman nanya nyaun jangan umang melikeun lagi abah mana make nanya deuk nyarekan nah ieu ge sarua ye Allah teh deuk nanya ka umat atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah jauhkeun nyahoeun ja Allah mah pangeran urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun kuari hirup dihirupan ku Allah maha uninga kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga kapae urang mah teu nyaho ira bakal pae Allah bagus nyahoeun kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah nanya da deuk nyarekan ka urang nah ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah teu meunang kieu sia ku aing pan dihirupan nah ieu sia harita teh hirup kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti padahal Allah nyaho cek urang teh atuh coba bae Gusti ka nyahona tumpahkeun ka dieu wah dikerekem sia ku Gusti Allah teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti mun Gusti maha uninga nah ieu bakal ditanya urang kabeh ditanya urang sebagai makhluk ditanya Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae urang ditanya tentang naon tentang an ijabatihim ar-rusul wa amalihim fima balaghum urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana ditanya zaman Kangjeng zaman sahabat zaman tabiin zaman para wali kuari Junaid maju enggak zaman saha hirup beye aing mah lain aja rajana lain kiai sia nu nyampaikeun amanah para rasul nu nyampaikeun nu tabligh nyampaikeun amanah rasul saha zaman sia abdi harita teh gitumui abdi harita di kecamatan mah kitu Kiturmudi naiknya ke kabupaten ju naik dinya ke provinsi pernah nyampaikan ai dibayar nyampaikan ai henteu mana muina mana mui panggil muin ih kuari nyana ngeungeunahana mui nagara sia saha harita mui abdi aya orang kronjo agel iya nu formal nu formil dipanggil eta mah geus teu bareres tah mah lantaran nya nama ngomong aya dibayar teu ngomong teu dibayar teu ngomong
dibere daek ngomong boga jabatan teu boga jabatan teu daek ngomong ieu mah anu berkeliaran mesa nah aya digigir disebutan di Jakarta kiai anu di kampung kiai anu pernah nyampaikan pernah cara nyampaikan aku mah muludan bere duit eta lah lamun dari bere duit ngaco ulah nu eta nu asli nu nyampaikan nu asli saha ayo gerak budi bejakeun diangsongkeun ka hareup deuk kumaha coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta dihareupeun Gusti Allah nah sia zaman ieu pernah nyampaikan nyana bahwa Nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah kemudian naon nu disampaikan ku manehanana rukun wudu rukun salat dan syariat lah dain sebab bener coba tanya kiaina ditanya deh siapa pernah nyampaikan bener nyampaikan lagi dah bae ai diondang muludan sok diberkatan aya mun teu diberkatan di buledan moal kadinya deui wah teu beres ya aduh Masya Allah lah ieu bakal caritakeun secara global be umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabi na nya atawa henteu aya apa henteu ditanya hai umat pernah henteu Muhammad nyampaikeun amanah ka anjeun tablighur risalah wah jelema burr kabeh ngomong aya nu pernah aya nu henteu ai Islam kabeh nyaritakeun pernah kafir mah henteu kan bela dirinya cak Nasrani teu pernah kami mah teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat teu pernah Nasrani Yahudi kabeh wah bangsa encek kabeh ngararomong engke mah kuari nyana barure teu beuteungna engke mah nyana di ditu pias teu pernah nyampaikeun umat kaula teu iman ge ka Gusti teu iman ge ka Muhammad berita nyampaikeun maka urang lah jadi saksi tuh wah pacencongan urang jeung urang tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun rame atuh pan wah encek kampung Melayu ngomong hanya gitu make hayah kampung Melayu mah encek RRC bener nu kampung Melayu mah geus pohon bapak bahasa encek lagi geus bisaeun eta mah nya encek nya susah ya Allah nya di neraka saneng rugina ka bina-bina hehe wahara jasa ari tatanggana mah nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun tatangga si encek milu nyana digawe jeung encek tapi kan nyana kelantaran aya imanan tetep dikaluarkeun untung kan no iya wala nas'alanna alladzina ursila ilaihim ditanya umat tentang nerima atawa henteuna ka para rasul jeung sanggeus nerima ngamalkeunana macem-macem ke rame wala nas'alannal mursalin para rasul ge ditanya Adam ditanya Idris ditanya Kangjeng Nabi Nuh ditanya Kangjeng Nabi Sulaiman Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi urang ge ditanya nyampikeun apa henteu Masya Allah badahal mah Allah teh nyahun falanakusson alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin teu gaib nyaho ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh di memeleh di jejeleh aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY kiaina harita kiai pulan abdi mah teu pernah ngadengi nyana nyampaikeun ore cok jelema teh falanakusson alaihim ilmin cak Gusti Allah nyaho aing ge sia teu ngaku datang tablighur risalah melalui kiai anu siana cak Gusti Allah nu teu ngajading teu ngadenge pan aya muludan pan aya rajaban kiai ngabuka pangajian tong-tongan ge datang ka songek siana nu teu daek falanakusson alaihim Allah jaritakeun nunaeun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun besingke di akhirat ditanya walanas alannal mursalin ditanya para mursalin ditanya para wali para kiai ketika urang dikahareukeun kiai anu sia di zaman anu nyampaikeun teu
henteu kunaon sia dititapan emang teu nyampekeun nu ngondang kunaon sia nu mata kayang diondang ieu cak ditangkal amun naon tah teu nyawa nya nambongan di ditu tah ngadeukeun tukang sate ieu tah tuh kan ditanya kabeh umat ditanya para rasul ditanya Gusti Allah umat ditanya para wali ditanya umat ditanya kiai ditanya kabeh mana teuing ramena nah wa ma kunna ghaibin sabenerna mah atuh aing teu gaib eueuh teu kanyaon teu nyahoan iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu nyaho tentang nyampaikeun para rasul nyaho pisan atuh uning pisan jeung umat-umat anu sepi tina pengamalan nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah si ieu gadenge si ieu ngamalkeun si ieu narima si ieu teu ngamalkeun si ieu narima si ieu ngamalkeun setengah si ieu narima si ieu ngamalkeun poara si ieu narima si ieu teu ngamalkeun nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin lu gaib ya Gusti Allah maha uninga nu mantak urang kuari salat ti penting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga cukup ku Gusti Allah engke bakal ditanya ketika ditanya aya teh berita tablighur risalah aya melalui saha kiai anu sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti mah uninga abdi penting-penting ge hudang haju kiai haju HSD eta anu ku aing ditolol-tolol ge sia goblok sia hudang mah hudang tapi ngan kiai doang tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia sok ngaji lempang ngajina nyaho aing ngadengekeun nganyaho haju ngamalkeun nyaho penting sia hudang haju tahajud aing meukeun nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran ditanya ku aing hijab padahal mah aing geus nyaho falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin nu gaib jeung aing mah aing nyaho ka sia narima ti kiai anu kemudian sia ngamalkeun geus kebelah dieu sia zaman sasya abdi bareng jeung si itu hirupna pernah sia ngadege urang teh kiai pernah ngamalkeun Gusti mah uninga teu kaburu Gusti naon bae kasibukan sia abdi di pabrik Gusti mana babaturan sia anu di pabrik aya tuh itu sia ka di pabrik sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat abdi mah minggu ngaji lamun teu keur gawe emang aya nu minggu gawe aya abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat tah bareng sapabrik sia pan sia mah salat sia henteu nyangageun Gusti deuk kuas wa ma kunna ghaibin nu gaib nek ngomong naon sia aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik bala jeung sia malah sakontrakan sangarendeng sia mah ja salat sia nu henteu nah nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat besinya ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae babaturan sia datakeun da susah sarua pas salat sia ka ditu atuh dek lompat ka mana sia ayo sia dawe wa makun la ghaibin waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan moal teu aya dicarekan dek lompat ka mana ya ini dek lompat ka mana nah kabeh bakal ditanya fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin tanya hiji-hiji bari Allah nyaho lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah kunaon sia persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah timbangan lil amali dipasang lisohaikiha atawa jang nimbang amal bimizanin lahu lisanun timbanganana aya jaruman wa kafatali aya dua cangkok dua mangkok dua cecepeh kama waroda fi hadis kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat ilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan tentang pertanyaan jaga maksudna naon timbanganana jelas nu ditimbangna apa jelema, apa amalna, apa bukuna, etalah kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Tah, bari Allah nyaho, oh lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah kunaon sia
aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di itu nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mandek kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amala pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Sahaja lemah nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijongklokeun ka neraka. Bima kanu bi ayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Nu ngantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang diantarana kabeleteran kuari. Di dieu bakal ditambah ditimbang saurang-saurang malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang let teh ka belah dieu geus sorga tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantap kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi ketika ditimbang kurang bera rasa aing lamun ditimbang berat mana ieu ti mata bae mata ieu lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV kurang bae timbang kuari ieu qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Celi lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayo. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayo geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayo sia leungeun. Apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge beureum mah molotot pegahan engkos kolot dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Teu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu. Teh tu dirinya bae lanang. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cak kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Ya hajina teu percaya karena kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia ini bener ku sia dikitu-kitu. Dekeran tuh. Iya keur ngalamun aing di akhirat teh cak kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, dia tuh lagi hampura tang geus rada deres sakitu mah. Kula deui bureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji tenan atuh hampura aing geus dihampura jasa mun aing kawin deui tah pakarak dek bener ge tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ge ditimbang beratan ka mana mulai urang ngurucut cai mata Gusti
tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul, nyawa ditarohkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditarohkeun abdi manarohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo eta teh perang nyawa tarohanan. Urang lamun zalah ka Kudus, masyaallah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah bete ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh. Eta pan nama perang, Sunan Kudus mah perang, balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balan cak sakawal bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja persoa di Kudus teh Kudus masyaallah balik nyawa batur menyawa tarohana pakali ilai kalimatillah renungkeun ku urang aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik kook biasa geus sababaraha kali mah haji jamaah haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik nu sajen heula ke kurang karak aing hayo heula nu sajen helanan besi teka bagian beramal nu sajen eta ngomong hebat jasapan ayo urang babarengan helanan nu sajen bae geus beres gaji ieu mah geus beres keramik alhamdulillah tuh biasa gaji neraka tah mah kuduna ge nu sugih mah lain kitu haji ieu keramikna kumaha ya saha anu geus siap keramik batalkeun geus Pak Haji duit loba di bank anak geus di ngaranan ari Pak Haji na aing mah teu boga duit sial tak Haji tolol emang nu sugih mah kos kitu bloon batur bae dikesek-kesekeun tah hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu Mang anu sekian meter geus aya sabaraha eta aya 20-an mah bejakeun ka Mang anu lain teu butuh gitunya dieu mah ku Pak Haji bae kabeh sapira 500 meter lah sabaraha kebon 500 meter geus tuh jual ke tetangga habak beres. Oh bener lagi Haji dasar pelit-pelit bae tah ngeunaheun urang ngadengena bejakeun gas dulu sadaya hampura ieu mah dek ditarima bae nu 1 meter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu oh maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh alhamdulillah tuh nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunaheun teh mun aya di lembur lu kos itu gimana teh Pak ayo halaeun ke kurang aing kurangna 1 meter eta nu dimaksud ku aing. Aduh ya udah sugih dur-dur pet kos kieu tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat bawazna Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing ya Allah ya Rabbi Kangjeng Nabi lain samaneh. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun umat Kangjeng Nabi teh pandeurina diayakeun pangheulana ditimbangna Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah lain lalagaan Kangjeng Nabi memang kumaha begitu ditimbang teh nu kadeu ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat ulkoh ngaranna tek gegera dikajakeun naon cak dibeureum loba omong berat anta tarina ka ditu kok jadi ka ditu salam surat leutik mah eusina la ilaha illallah muhammadur rasulullah eusina eta tah leutik jasa surat asal ketei ka ditu naon teh cak dibeureum lalong geus nu penting salamet bae geus sada senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya bahkan sinar sholawat maka dele begitu dek ditimbang tak timbang lakete kade maneh kadele ku kaula cek Kangjeng Nabi ai Tuhan saha ma ahsanaka wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka saha ieu kasep amat jeung bager amat ana nabiyuka Muhammad oh ku kaula kadele maneh sok maca sholawat 11 ta salat saeutik jasa cek ya aduh aing 11 baheula isin ye diomongkeun di hareupeun jelema cak batu deh 11 doang
geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh 11 bae kuat ka salamet tas salat 11 nyana nanya heula mas anak wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae ana nabiyuka Muhammadun. Oh pohara ieu kacirita nu sok baca sholawat mah ku Kangjeng Nabi kaciri sidar sholawat nah geus disalabat-salabatkeun mantap ku ari ulah-ulah cicingin geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjidna teu bisa jam 9 mah teangan di dinya tihang jang nyalan deui. Tungtungna lain baca sholawat tasbih ka mana mata ka mana bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teh nyaho nyana barang-hudang aya tasbih aing ka mana. Taruh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup komo nu geus kolot mah ya inget wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi ingis jasa untung aya Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lantaran kebladianan mah cepet ya cepet limbangna cepet jadi Kangjeng Nabi kan lah tuh lantaran sorangan limbang cepet lai ka dieu lai ka dieu aya anu henteu kabagian sapaat kaburu Kangjeng Nabi na keur munyeuna ka dieu ieu ka dieu dibalangkeun ka ditu kan waduh aing Muhammad bae cek jana aing teu kabagian ya. Tapi tetap Kangjeng Nabi kadeuleu ku Kangjeng Nabi pas gagolepak ka neraka cekel ku Kangjeng Nabi. Mantap tulung ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi teu lagi main simplong melulu nya. Aya sholawatan cek Kangjeng Nabi. Sabaraha sih sok maca sholawat? Ai muludan cek nya. Maca tante henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kangjeng Nabi nya daek ngadengekeun assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum atqal atqiyai nu macana mah santri kan jeung kiai sia kula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek aju ngatur-ngatur diatur teu jang kula heula teh tetep salamet bae pan mah apa eta ngan eta teh ngaguling heula ka neraka tah mah tapi tetep kok ngajar Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal wasdu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu teu karawel laju teu kalekep ka bapak tuh. Padoh pan geus kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya wae nu teu kalekep bangonna mah aya. Pasti tadi aing sakieu sibuk lah cek Kangjeng Nabi ka dieu eta lah aya bae. Coba tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril. Cabut. Ai si ti kalekep kunaon? Kredit cek gitu.